asup dina cicingna rasa anu sakitu samabukna matak ngajadikeun urang ngasasarkeun pangartina diri. Tuh tingali ieu alam nu sakitu hareuseuna nepi ka bawa liwirna angin nu matak ngajadikeun hirup aya dina panungtuna. Nangtung lain kur sakadar nangtung nah tapi diri urang kudu bisa ngarasa pancegna dina tangtung eta. Cak kecak eta suara cai nu matak ngajadikeun melangna ieu hiji hate nu nepikeun leupas tina hiji pamadegan tangtungna urang. Regepkeun eta suara cai ngaguruhna nepikeun reuasna rasa melang lainkeun pikeun melangna anu hartina melang eta panceg jeung tangtungna. Tapi melang eta sakadar jadi hiji totonden pikeun asup kana rasa diri urang. Tuh tingali eta tapak anu sakitu reangna dina hiji kahirupan. Reang eta di dieu lain sakadar anu aya dina jero leuweung, tapi reang eta nu aya di sakaluareun jero leuweung. Ajekeun pancegkeun diri urang omat urang kudu bisa mawa diri dina hiji panangtungan. Nangtung lain keur nangtungna